Para wargi anu mulia, mangga ayeuna waktosna kabandungan pidangan carita Sunda dina judul Jaka Lalana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Haturan palawargi anu mulia anu sami-sami mikaresep kana pidangan carita atanapi dongeng Sunda dimana wae ayana mugi atuhnya sadayana aya dina kawilujengan sehat lahir sinareng batin kalayan aya dina rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah urang tiasa petepang deui dina danget ieu pribados saja medar deui carita anu katunda dina waktu sakamari alatan kasapih kuwanci kapegat ku mangsa teh nya mitra. Carita Jaka Lalana ayeuna parantos nincak kana bagian ka-7 mohon. Tos ka-7-nya ngareuyeuk we gitu tah. Atuh sateu acana sapertos biasa pribados anu baris medar ieu carita oge kalurasan anu nyerat ieu naskah. Toleh-oleh sejana neda dihapunten kasadayananya saupami teh mah aya kalaresat kasabit anu kasabit namina anu kasebat asmana anu kalaresan kacacandak dina ieu carita ulah kirang-kirang ngapuntennya kumaha kitu teh pan ieu mah pila kadar carita tanapi dongeng anu teu kantos kajantenan dina mangsa anu parantos kalangkung kitunya oge teu aya pakuat pakaitna sareng sing saha bae palawargi sadaya. Sumangga atuh supados teu nyangkolong ting kana waktos ieu carita Jaka Lalana bagian ka-7 urang dikawitan wilujeng ngadangukeun. Sapertos kauninga sagala anu ku urang diaku salila ieu di dunia teh geuning sabenerna mah ngan kuraakuanan hungkul dan gaduh nama geningan sabenerna estu nu maha kawasa Allah subhanahu wa ta'ala. Namun geus waktuna dipundut kudu gaduh nama geningan urang teh teu boga nanaon jeung teu bisa nanaon teh apaan matak asa pamohalan mun teh mah di antara urang aya anu ngarasa panganuna ngarasa pang pinterna, ngarasa pang kawasana, ngarasa pang beunghana jeung sajabana we
ngerasa diri paling hebat di antara anu lian. Sok padahal segala rupa oge moal ngajadi mun teh mah Allah teu ngajadikeun atawa teu ngersakakeun. Tapi lamun Allah Subhanahu wa taala parantos ngersakakeun mah segala rupa nu kudu jadi tangtu bakal jadi. Perkara anu mustahil pikeun urang moal make jeung hese pikeun manten nama. Tah dina ieu carita pribadi sanes bade ngaya-aya anu teu ayanya. Oge sanes maksad ngalalangkungan kana naon bae anu dikersakeun ku Nu Maha Kawasa. Boh dina jalan carita kitu deui dinu sarupaning perkara-perkara anu teu ilahar kajantenan dina sanyana. Ieu mah namina oge carita dongeng nya tiasa disebatkeun bohong. Memang bohong teu aya ti ditunanya anu teu merjogikeun kapercayaan dina hartos, teu merjogikeun kapercayaan, teu ulah dipercaya teuing kitu kana naon-naon anu teu masuk akalna di dieu teh. Tapi merjogikeun saringan atanapi filter kangge tiasa ngawilah-wilah antawis anu sae sareng anu teu saena. Supados urang sadaya tiasa mesek naon perkara anu disamarkeun ku siloka anu antukna tuh mudah-mudahan we nya sasieun sabeuneureun mah aya mangpaatna pikeun dijadikeun salah sawios cukang lantaran nya kanggo urang sadaya ngalakonan ibadah anu payu sareng aturan we anu parantos di tangtoskeun ti dituna rupa-rupa syariat ya. Ulah dugi ka ieu carita janten ajaran. Tapi mugia masing janten salah sawios palajaran. Anu namina palajaran mah pan tangtosna oge jembar tur lega. Samalah ulah dugi ka diheureut-heureut kutunya atanapi dipersempit ruangna. Anu antukna urang seueur nyangka anu memang anu teu perlu diperyogi di naon kitu namina teh teu peryogi dipercaya gitu atanapi urang janten jalmi anu fanatik tur anu ngarasa pang pinterna tur pang benerna ku jalan nyalahkeun batur. Tak ulah dugikeun ka kitu nya mitra urang mah. Tah ayeuna urang lebet deui kana jajar caritana. Harita teh makhluk-makhluk anu teu nemrak katara ku dohir manusia tur datangna oge ti alam nu teu bisa kasawang oge teu bisa karabaku jalma biasa anu artina ku jalma anu teu timu kanu ilmu sabangsa nu kalaritu mah nya tangtuna ge moal kasapa meureunnan nu teu samarangan panan pikeun ngalap tur diajarna oge. Eta makhluk teh kacaritakeun sabangsa lalemut weh kitunya. Nu harita menang parentah ti nu jadi ratuna
nyaeta nu katelah nyimas kana ngaarum anu sasat jadi indung pituin jumani tea nu ayeuna sasat bakal jadi wawaris tahta tiramana nu katelah Prabu Raga Permana tea nu kiwari parantos masrahkeun sagala kakawasaan negara Pasir Hingki kulantaran anjeunna milih ngahiang sejanya muni tur ngecakeun sagala rupa urusan negarana. Lain taya alasan Prabu Raga Permana harita ngalakukeun hal sarupa kitu teh. Ieu teh salah sahiji cara pikeun nyingkahan pakewuh antara negara Pasir Hingki jeung negara Kalagrahan. Eta negara Kalagrahan teh kacaritakeun dipimpin ku hiji siluman nu kacida barang asanana. Estu pegawaiana teh jadi euwah-euwah di unggal negara. Jadi negara siluman gitu. Samalah sakapeung mah jadi mamala di alam manusia oge. Ku jalan ngumpulkeun balad ti bangsa manusia anu sasar. Ku jalan dibibita ku sagala rupa kasenangan dunya seperti harta, tahta, jeung kasenangan-kasenangan dunya nu liana. Ku jalan ditukeuran eta teh ku jiwa-jiwa jalma nu kadituna teh bakal dijadikeun baladna. Ya kitu geuningan dongeng teh nya biasana oge. Anu nya disebut anu nukeran jiwa ka sabangsa-bangsa siluman teh. Lah duka aya duka henteu sanya nama ieu teh namina ge dongengnya. Mangga urang lajengkeun. Eta siluman ratu negara Kalagrahan teh katelah ngaranna katelah Nyai Ratu Gendis Hinis. Nu tayalian indung terena nyimas kana ngaarum. Kusabab eta Nyai Ratu Gendis Hinis teh tadi nama sebenarnya salah sahiji selir Prabu Raga Permana. Nanya kitu kulantaran pasipatanana nu teu hade anu akhirna Nyi Ratu Gendis Hinis teh ditunung ku Prabu Raga Permana nyati karaton Pasir Hingki anu akhirna pikeun mulangkeun kanyarika nu jadi salakina nyaeta Prabu Raga Permana teh. Nyai Ratu Gendis Hinis teh mapeg balad sabangsa nu kararitu sabangsa kalamercu siluman silemin ririwa curi jaringaok jeung sabangsa-bangsa nu kararitu anu barayana setan ida jela natullah. Prabu Raga Permana teh laina teu untuk kana kakuatan negara Kalagrahan teh nyaeta kitu kahalangan ku kagok alatan ku patilasan selirna teh anu antukna pakewuh antara negara Kalagrahan jeung Pasir Hingki teh dipasrahkeun urusan sagala rupa urusanana pikeun ngayonan eta sagala rupa kajadiannya kaayaan anu pakewuh teh kanu jadi putrina pe kueh cenah kakawasaan negara Pasir Hingki teh nya masrahkeun kitu nyata ka nyimas kana ngarum teh supaya teu kahalangan ku kakagok cenah
lamun teu mah negara pasir hingkik diserang ku negara kalagerahan. Dasarila ieu oge negara kalagerahan sabenerna mah negara anu gede atuh di negara siluman teh, anu di jerona atawa para papatihna oge para papatih anu sararakti hungkul. Kan kulantaran kitu ieu teh aya rongrongan ti jero pang-pangna mah ieu teh. Nyimas kana ngaarum ayeuna teh sasat kateumreuhan ngolah tur ngajaga negara nu keur sakitu kayaan gentingna. Salila ieu teh ngan hayeuh wae pan geuningan direweng ku negara kalagerahan. Samalah salah sahiji papatih nu jadi andalan negara pasir hingkik oge kiwari geus samiuk milu ngabantu ka Nyai Ratu Gendis Hinis ku cara dipangaruhan sukmana ku pangawasa andalan Nyai Ratu nu bisa meruhkeun sing saha bae lalaki anu leumpeuh yuni ngandalian birahi. Kurang-kurang nama ma aya nu kuat nandangan pangabisa Nyai Ratu Gendis Hinis teh kajaba lalaki anu bisa ngandalikeun amarah, ngandalikeun kasabaran, jeung nu mampu ngandalikeun nafsu birahina kalawan jinis. Ya kalawan jinisna maksud teh. Tah kulantaran kitu nyimas kana ngaarum harita geus ngarasa perlu ngadatangkeun putra pituina pikeun diangkat jadi wawaris tahta nu janten Rama, oge pikeun bisa ngayonan kakuatan negara kalagerahan nu beuki dieu beuki mahabu ngalakukeun kakacauan di negara pasir hingkik. Ku caranya kitu teh acarana teh tipu daya mapatkeun pangawasana ka tiap-tiap tokoh penting di negara kerajaan pasir hingkik, utamana mah para lalaki. Ti mimiti cacah nepi ka pajabat negara geus loba nu milu ka kerajaan kalagerahan pikeun ngancurkeun negara ti jero negara. Tah ieu anu matak bahaya teh. Nyimas kana ngaarum saolah geus ngarasa kawalahan ku eta kaayaan. Harita akhirna marentakeun kadua papatihna nu masih bisa dipercaya pikeun mapag putra mahkota ti alam manusia. Nu tayalian nyaeta Jumani teh ya mitra, eta Jumani teh bakal jadi raja cenah geuningan. Aduh ampun ya dasar dongeng. Atuh teu talang ke harita ke dua papatih nu katelah Kirangga Suteja jeung Patih Arya Dewi Raksa, dua papatih gagah eta teh tur satia satu salawasna ka negara kerajaan pasir hingkik. Harita langsung miang muru ka alam manusia. Patih Arya Dewi Raksa nu harita menang pancen pikeun nyurup kana warugana Siladung. Sedangkan Kirangga Suteja menang pancen ngewat sukmana Jumani. Tah lantaran da memang kudu ku jalan kitu cenah nu geus jadi katang tuanana pikeun mindahkeun sukma Jumani ti alam manusia ka alam lalemut estu kudu ngaliwatan jalan paragat nyawa nu jelas pertela sabab musababna dina harti teu bisa kitu wae mapag sukma tanpa aya alesanana atawa tanpa aya akibatna.
tanpa aya sabab musababna gitu maksudnya. Jumani nu harita lungahring alatan bingung keur di papayangku Kirangga Suteja ngaliwatan alam anu can pernah kasabaku manehna ti anggangna nyati awalna jigana harita teh lilir tina mautna nungan sakerjep nu tadi nengarandapan kanyeri alatan disiksa ku si ladung teh hayeuna awakna teu ngarasa nyeri atawa linu samalah mah karasana asa hampang tur larugina sok sanajan harita manehna can wasa ari kudu ngagerakeun anggota badanna mah saolah jiga orok nu di bedong tur di ais jeung di eyong kuno jadi indungna harita jumani biwirna can bisa nyuara atuh pangdengena oge can bisa digunakeun kan panonna we nu rarah tereret ka sisi kagigir tur pikirana nanu keur noroweco dipinuhan ku mangrupa-rupa pananya rasa kabingung jeung kasieun cumani ngarasa aya dina pangimpian asa sing seredet kana hate sing sareblak kana mana estu kaayaan kieu teh asa teh asup kana pikir teh kahontal ku akalna tah ngaso heula mitra urang ngaso heulanya urang kalau teu kopi sareng nyurut heula biasa sapados teu tunduh mohon mangga anu bade kacai atanapi ka zaman heula anu bate ngadamel kopi heula nya mohon mangga sabadana ngadamel kopi nya oge saparantosna ka zaman sapertos biasa dina sesi ngaso ieu sejadi anggo nepangan wargi-warginya anu saratia ngadangukeun ieu pedaran carita boh anu aya dina kolom komentar oge boh wargi-wargi anu parantos ngajapri ka pribados ngalangkungan WA pribadi gitunya anu diantawisna nya eta kahiji teh aya Kang nya pribados sejanepangan ka saderek Kang Ade Sukarna nya punten kamari teh Kang Ade sanes Kang De Sukma Kang Ade Sukarna nuhun di Bandung mugia aya dina kawilujengan salam baktos di pribadosnya hatur nuhun saterasna oge ka saderek Kang Mariana Yana anu linggih di Rengas Dengklok Karawangnya nuhun salam baktos oge mugia sadayana aya dina kawilujengan hatur nuhun Kang Mariana nuhun anu satya terasna deui oge ka Kang Iim Ruhiat Kang Iim Ruhiat aya dina kolom komentar kan itu duka di mana ya Kang Iim teh linggihna mangga engkennya serat ieu na domisilina supados urang sebat di dieu salam baktosnya ka Kang Iim Ruhiat mugi aya dina kawilujengan oge sapertos biasa Kang Egi nu di Cijerah
oge Kang Rahmat di Kampung Jenggung Cianjur, oge kumna ka sakumna warga Kampung Jenggung nu di Cianjur, oge aya dina kawilujengan sadayananya, oge saterasna ka Mas Oyum anu linggih di Bihbul Raya Kopo nya. Terasna ka pangersa Kang Haji Asep sareng Teh Wiskana nu aya di Ranca Ekeknya. Mohon salam baktos ti pribados, mugia Kang Asep sareng Teh Wiskana aya dina kawilujengan, oge kumilah kasadayananya kanu biasa ngupingkeun atanapi ngadangukeun cerita cakalalana ieu dina channel ieu. Mugia sadayana aya dina kawilujengan, oge mugia pangrojong palawargi sadaya kana ieu channel digentos ku mang pirang-pirang kasayan ku Allah Subhanahu wa ta'ala nya. Mohon hatur nuhun kasadayananya. Mangga urang lajenkeun deui. Nah, ieu teh dewek teh keur aya di mana atuh cenanya? Nah, ngimpi atau lain ieu teh. Tapi mun disebut ngimpi teh jiga nama lain. Nah, atuh ieu teh nya nu disebut maot teh kitu. Gusti nu agung, astagfirullahaladzim. Nya meureunan ieu teh maot teh teu puguh inget dewek gepan. Tadi teh dewek diroga aku si ladung untuk salah mah. Tapi ke awak pasiksak di sawah. Ampun ieu. Maot meureunan. Teuing maneh ladung euy. Mahala dewek nepi ka hanteuna. Hapunten Gusti. Hapunten jisim abdi. Oge hapunten si ladung nu tos ngalantarankeun jisim abdi dugi ka waktos ieu. Abdi ikhlas saja pasrah ka naon bae anu enten kodo sareng kodari ieu ya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kitu gerentos hate jumani sajeroning dipayang ku Kirangga Suteja terus ngabelesak muru ka karajaan Pasir Hingkik. Jumani saterusna rekes nyebut-nyebut asma Allah anu antukna las we sakabeh indera pangrasana. Harita teh bisa digunakeun deui. Estu ngeras teu inget jeung teu karasa di mana-mana. Arya Dwi Raksa nu harita menang pancen Yusuf ka waruga Siladung tengantep kana waruga ana Siladung nu dek dihurup ku Haji Satibi Katut warga Kampung Jenggung teh nya harita nya harita bahasa dina bagian sabaraha teh geuninganan bahasa Siladung dek diharurup ku Haji Satibi anu mawa warga anu naon gitu anu harita mawa waruga Siladung lumpat make kekuatan pangawasana sangkan teu kaudag ku masyarakat Kampung Jenggung sejak burper ngarudag Siladung teh. Pantesan atuh harita Siladung teh nepikeun ka teu kaudag basa lumpat teh
diberi tur dikepung keluarga kampung Jenggung tea sing horeng gening dibantuan ku kekuatan Arya Dwi Reksa salah sahiji papatih ti Karajaan Jin nu katelah Karajaan Pasir Hingkik tea anu akhirna si Ladung dibawa ke tempat anu leuwih aman. Kirangga Suteja nu mamawa Sukmana Jumani tea harita geus nepi ka pakarangan karaton nu didinya geus dipapag ku wadia balad prajurit nu geus ngumpul tur ngadaraguan ti tadi kene oge sakumna rahayat Pasir Hingkik we tekung silila kurunyung Arya Dwi Reksa nu karek beres ngalaksanakeun pancena purah nyusup ka si Ladung tea tur sakalian we nyalametkeun jiwa si Ladung tina pangepung warga kampung Jenggung harita. Jumani anu harita diecakeun ku Kirangga Suteja kalayan ati-ati pisan sejadi golerkeun dina tempat anu rada luhur ti para prajurit nu harita uyah-uyahan mapagerajaan nom pawaris tahta Karajaan Pasir Hingkik. Kitu beja nu katarima ku rahayat katut para punggawa Karajaan Pasir Hingkik harita dasasat ditarungu antur diararep-arep pisan abanan cunduk waktu ninggang mangsa harita teh kawantu geus aya ibar ti anggangna samalah mah geus jadi katangtuan ti waktu nu jauh ka tukang. Nalika Maharaja Prabu Raga Permana diistrenan jadi raja baheula ku raja sepuh aya kecap harita teh samalah disaksian ku para pejabat negara katut sakumna rahayat Pasir Hingkik saurna teh cenah kieu negara Pasir Hingkik teh cenah jaga bakal ngalaman bancang pakewu nu pohara rongkahna kulantaran bakal sing torojol musuh-musuh nu datang ti jero negara nu bakal ngawut-ngawut katentreman panggesi ieu negeri samalah bakal nyaliara kasaban madhab jeung deui anu bakal matak jadi pasoalan nu leuwih rongkah teh ku bakal nyaliarana ka nagara bangsa manusia. Tah perkara ieu bisa jadi ngabalukarkeun patelakna antara bangsa ieu negara jeung bangsa alam manusia. Ieu teh pan perkara anu dipahing pisan numbutkeun aturan mah kusabab antara alam lelemut jeung alam manusia mah apaan dua alam anu beda. Sok inggis bangsa manusia ku kamotekaran ilmuna tur ku kaluwihanana derajat manusia negara bangsa lelemut seperti negara Pasir Hingkik eta oge bakal menang mamala nu taya hinggana saupama teu ditarekahan ku jalan ngajadikeun pamimpin nu sanggup hirup di dua alam kalayan boga sifat kamanusiaan sakumaha ilaharna jalma-jalma di alam manusia pek weh cenah palikiran kumaha carana kitu harita panyaur raja sepuh
gening mangsa ayeuna eta sakabeh ucapan Raja Sepuh teh ya ucapan Raja Sepuh teh karandapan ku sakumna pangeusi Kerajaan Pasir Hingpit. Raja Anom nu dianti-anti teh geuningan tayalian ti Jumani anu sasat katurunan bangsa ti dua alam. Hasil tina perkawinan antara Raden Maulana ti bangsa manusia jeung Nyimas kana ngaharum ti bangsa jin atawa bangsa lalemut. Nusa lila ieu ngalalana di alam manusia pikeun diajar tur deuleuman ilmu kehirupan kaasup lengkah paripolah oge cara-cara ibadah sujud sembah kanu maha kawasa ngagunakeun jalan ajaran anu geus ditangtukeun atawa anu geus disareatkeun. Harita Jumani ati-ati pisan diejagkeun ku Kirangga Suteja dina hiji kursi panjang nu dibungkus ku buludru pulas ijo luput. Ku aji anu dikawasa ku Kirangga harita Jumani seja dililirkeun tina kateu sadarna. Samalah sakabeh warugana oge ayeuna mah bisa nguniang hudang. Sabari kekereuceuman harita tehnya Jumani ruwet ka sabudeureun eta tempat anu sakurilingna estu mata karasa araraneh pikeun Jumani mah. Sakuriling bungkeng di papaesan ku tangkal-tangkal nu galede lugating tangkal nanahaon. Samalah mah loba kekembangan nu mangrupa-rupa warna oge kaang seusengitna matak seger kana hawa matak seger ka karasana ku Jumani harita kana hawa nu karasa tiis semu nyelecap. Ret we Jumani teh ngareret ka hareup atuh ari gebeg teh Jumani katara ngarasa reuwas nempo sabubuhan prajurit karajaan nu samapta ku pakarang nu posisina aya di behsahanapeun manehna diuk. Tacan oge lalar tina kareuwasna nempo sabubuhan prajurit nu ngabaris di hareup. Sabehandapeunana Jumani harita kabireungeuh aya nu cumarita. Aturan Raden Wilujeng Sumping kaula oge sakumna rahayat ieu nagara ngaraos reueus kalayan binaha Marwata Suta patepang sareng salila Raden anu ayeuna parantos Sumping di payunan abdi sadaya. Kumaha atuh lajengna ieu carita? Mangga diantos wae dina bagian anu salajengnanya mitra. Insyaallah sanes waktos urang teraskeun deui kumargi geuning ayeuna mah waktosna teu nyekapan. Atuh langkung luhur saur bahe carekna ulah kirang-kirang ngapunten nya kayak pribados nya anu tangtos seueur lepatna jeung tangtos seueur hilapna. Semoga atuh pribados seja undur diri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.